keungeut keuneu tapi can loba omong. Manehna ngerahkeun tanaga sagemblengna tapi bedog anger teu regrog-regrog padeuh kawas nancep dina beusi. Ram jadol. Kunaon bedog ha? Aye nu ngajago kitu. Si Bewo kakara sadar yen bedogna tangtu aya nu ngaheureuyan. Purileng panona ka anggara, purilah kamang dampa. Tapi ka Nyi Sairah mah diliwat atuh Nyi Sairah samemena neuteu peungeut si Bewo. Ngapalkeun keuritan peungeutna tetela beuki apal. Najan balaku bulu oge tetep kagambar keneh. Rahuh Nyi Sairah narik napas bari ngupat dina hatena. Sidik ieu nu ngabinasa kolot aing teh bari tuluy kekerot nahan amarah. Tapi can wani ngayakeun tindakan sabab geus boga rencana anu leuwih asa. Sabab ujug-ujug boga rasa tangtu nu ngaheureuykeun bedog teh anggara. Ngaran kuring mah samoal aya hartina pikeun Andika naon perluna make nanya ngaran. Lain perlu duit Andika teh. Anggara malik nanya ka Bewo. Goblok sia. Kalau malik nanya, sagara sia ha? Aing perlu nyaho deuleuh. Nu ponok nu panjang. Oi oi. Nah goblok sabar meter ngaran teh. Make nanya nu ponok nu panjang sia ha? Beuleuh nu anyar. Kalau bagi ngaco sia, hari ngaran sia diganti uang Mio, maka dia ngomong gitu. Genteng, tak butuh mati kudu lupa omong. Si Bewok eleh deet pok ngomong mentanu anyar cenah. Dijawab ku anggara candir semikun bari nyerengi. Cana wala sia, nobala tu. Gesta dipake. Hayang dikia ya. Si Bewok bewak kapal berasaran anak. Beak kasabaran hiuk perutna nyamar kana gado anggara nuker silah tutup deket tihang. Teu incah timbang ngakilek saeutik muat bareup ngilepas cedak kana tihang keuna pisan kana mas pasagina. Kuak si Bewok ngoceak leungeun kekerepengan maklum atuh para mitra ningang kana tihang pas pisan para mitra palebas seukeut nu pasagina. Waduh, kurang ajar sia. Konyok, kurang ajar sia. Di rumah sesalah kuring manonyok moal ditonyok mung. Eta mah salah sorangan atuh bet nonyok tihang kurang ajar dipencet cek waing si Bewok poho leungeun harita ngajewang bedog anu nancep dijamret disakalikeun tapi kalah ngungkat jelemana bedog mah teu regrog-regrog. Pukuh wiwirang di kolong catang si Bewok teu becus nyabut bedog-bedog acan keur kitu pok mang dampa milu nyarita. Bewok ulah kasar kalakuan teh euy mun eling kasar kadunungan dewek. Dek mau datang ke tempat main, rek ini tayuna wek, ngulik kena lampahan. Si Bewok ngahuleng. Manehna asa diingetan tugas manehna cicing di Cilentah lain ngayakeun diri ributan. Tapi meres duit urang lemur, pikeun ngakut ke tempat gegedugna. Akhirna si Bewok leler amarahna, pok ngomong ka anggara. Ujang, sahangaran. Jika tu bejakeun ngara ulah diri ributan. Ngaran kuring ma anggara. Tah, geuning teu matak, pohak nyebut ngaran mah. Tai narik nanya, saha nu ngaganggu kana bedog akang? Oh, nu ngaganggu mah tak aya di dinya kitu leuwaran ieun. Rek niat ngaganggu mah kamari wae tu piceun kana bala naon hesena. Da ku akang itu ditungguan. Si Bewok ngahuleng deui bae. Manehna asa kasedekeun omongan tapi aneh. Da bedog mah tetep teu beunang dicabut najan ngerahkeun tanaga keukeuh teu beunang dilalir ret ka anak buah. Da. Sanu bisa nyebut bedog akang? Si nena dipasrahkeun ka maneh. Kop kekeban saminggu. Anak buahna goyang silireret pating serengi. Harita teh kabita ngadenge kitu mah lantaran geus padanya ho si nena cocoan si Bewok. Nu memang kasebut pang moherna, pang demplona pi kabita euy. Can aya nu wani ganggu da dihep-hep ku si Bewok. Kuring hamu Kang, si Ocen tuluy ngadeukeutan kana bedog. Gepi cekal pageuh dicabut disakalikeun badan beunan kalaka hitut keur baturna sareuri si Aki tukang warung nepi ka ngacai bakat ku panuju. Si Ocen mundur sor saurang sarua masang aksi nanggap enteng kana pagawean tapi nepi kaluut leet kesang tetep bedog mah nancep dina meja jeung anehna meja teh pageuh deui padahal mah nenyo sareatna mah geus bobo moal burung ancur sakali ngajejek oge. Anak buah si Bewok mapai saurang-urang tapi ukur ngadu hitut. Tanaga dibijilkeun kabeh perut-perut tina kenal pot.
Bedog mah teu kaula ubah-ubah acan nu akhirna sareria bengong si Bewok bingung. Wah, kajeun bedog loba keneh. Keuneu teh mantep euy, urang balik euy. Dak, teu kudu loba pikiran euy. Leos si Bewok ini dituturkeun ku baladna. Anggara jeung baturna pating serenge, ku sakitu geus kaukur kakuatan si Bewok ukur dina hahaok jeung porotot. Tanagana mah beye para mitra, lir ibarat peuyeum beye, kasaktena eueuhan pisan. Aki mah karek ayeuna nya si Bewok mengpeos bari kumis lempis. Biasana mah sok jatreng bari renge, taralat nulak cangging ujang. Cek si Aki tukang warung, keun wae kilah. Sina karasaeun ayeuna bedogna geus dilapurkeun cabut rasa jeung pikir ngahiji da hayang nyabut bedog geus kumpul tanaga dicabut disakalikeun polonyon teh beunang ti sakara-kara meh we jadi ti jengkang ulu geuning beunang ieu si Aki atoheun horse si Aki meunang sinena saminggu ki nya Aki bisa nyabut bedog teh naon ujang dedeng nya teh sinena bagian si Aki. Nini nanya renteng ti pawon meni curing hak ngadenge kitu mah. Wah, dijenge teuing heureuy si kujang mah balina oge. Kami mah ya moal babadan nyen rumah sageus reyot. Teu wani merangan sinena mah kajeunjing mundur we. Wah, api-api sia. Si Nini cebi tapi si Aki teu amek. Kalah nyerenge seuri sok bedog mah dituna dina meja. Geus Aki Nini lah ulah seur saur anggur mampian bedog teh lumayan paranti kudak kade. Meuli moal meunang sahanu cek angara dari anaker. Heueun atuh bet aneh teuing ku si Bewok teu kacabut ari ku Aki-Aki anu peot beunang. Ieu ulah sok lahina sia kami mah lain Aki-Aki peot kumaha ye deuleuh. Tema si Aki bangun reueus. Nya kolot ku saha sia deuleuh? Oh nya kolot ku saha nya? Si Aki kalah ka nyiringi. Kop karita teh kana bedog. Tuluy dilelepkeun tukang dongdang ari si Nini ngaleos deui ka deukeut habu nuluykeun popola. Ngagoreng comro keur jualeun. Mang ayeuna geus meujeunna digawe. Jung neang heula kertas sing loba sakalian wadahan kana karung. Guntingan nih, guntingna nginjeum ka Nini moal burung bogaeun lah. Sun. Aduh, ayeuna da jam soraja. Kana dahar wae mang engke atuh da geus beueus rada beurang. Ih. Penting sang umat tuh jang. Tapi nyalah. Engkewe dia. Mang dampas singkil. Lewas ini trek neangan kertas bari sakalian. Sakalian nempuan kayan di lemur cilentah dina berang. Ari anggara jeung Nyisaera jongjon ngobrol di warung. Sakapeung sok ditimrung ku si Aki atawa si Nini. Sakapeung jebul nu jajan. Aya oge rada lila. Rutama namah nurereuh sabada ngalakonan leumpang jauh. Kira-kira pukul 11 kurunyung Mang Dampa datang mangul karung nu diisi bangkarang. Kubrag dina bangku rahuh narik napas jero kesa ngucur. Kumaha hasil Mang? Wah, alhamdulillah babari jang. Menisuk sok madere dukasieun duka nyaan ikhlas merina. Da teu kudu dua kali ngomong jeung teu tanya. Itu ieuna langsar lah pokona mah. Beres kitu Mang Dampa bungaheun. Syukur atuh ari kitu matu kajerokeun sina dikuntingan ku nyera. Mang Dampa ngagugu eta kertas dibawa ka jero. Ditarima ku Nyisaera nu geus nyekel gunting. Prak digawe ngadelu ku sorangan da gunting nangan hiji. Kertas kamu naon teh Den? Hiji lalaki nu keureureuh tumanya. Akan ngomong kusan wajit mah bade diajar walantik lah susuganan aya batian. Temal anggara kapaksa ngabohong. Oh kitu nuhun atuh jang. Mugi-mugi sing hasil. Tangin di lemur mang mah sok nganggo kararas atanapi cangkang jagong. Mun eta oge nanging kararas tara seueur kieu atuh da cangkang jagong langka deui mah pedah seueur kertas we lumayan. Anu, mun atuh naon we nu digunakeunnya? Gancangna carita para mitra sadaya. Panon poe beuki ngulon waktu nyerelek bae. Nu akhirna panon poe surup dijajabkeun ku reangna sora tongere. Jaba manuk meni recet hayam jago raung kongkorongo. Hari tamang dampak keur meresan kertas nu meunang ngaguntingan rubakna sarua jeung duit nu puluhan rebu. Sabadareng se salat magrib Mang Dampa asup ka kamar Aki jeung Nini. Nu tangtuna ge menta idin heula ka nu bogana kertas nu meunang meresan dituna hareupeunana. Diwadahan kana karung geus kitu mah Mang Dampa ngajemprak sila. Menekung mujas benti menta idin ka guruna rek ngajalankeun pangabisa ngarubah kertasina jadi duit. Tang
tu anu duduitan lain duitnya anda ukur katenyo sagebrekan ungkul. Kawas geus kitu kuduna kaayaan mang dampa diijabah sanggeus ngerahkeun pangabisana ngetrukeun wawasena mang dampa beuntah bari narikna pacero raga mang kana jero karung ngarabu kertas diilikan lalaunan preh duit meni jaleger sidik lain ukur tetenyoan. Alhamdulillah geuning mati keneh jampe aing teh. Duh nuhun elmu anjeun mati keneh wigana. Gerentes hatena muji ka sobatna nu mere eta elmu ka manehna. Kojengkang kaluar ti kamar ka rumah teu dibawa. Gek diuk digireun anggara nu ngariung jempe can aya nu waninanya sabab nini jeung aki ge araya di dinya. Kumaha mang hasil? Alhamdulillah jang, doa mang ge dijabah. Elmu ti siwigana lah. Matinyaan lain bobohongan atuh. Mang dampa marahmai, syukur atuh. Ngawadahan kana koja sing pinuh ngarah urang ulah aya kakurang. Bada isa urang init kana tempat main. Urang ngaroro duit banar. Teu beak sapeuting tambahan sapeuting deui mun perlu saminggu sakalian. Mangga tapi kumacarana aja. Wah dibejakeun bising kecak kae cak-cak bodas. Kumaha kuring we? Ngan sarat nangke mang kudu bener-bener nurut kana omongan kuringnya. Beres lah. Mangga bade taat aya kana parenta. Tepan isa bade ka masjid deui kan? Cek nyisa erah kantelana tu urang ka ditu we. Pan tadi geus janji ka Aki Sukri. Hindar ka ditu deui ta ayeuna duit titipkeun ka Aki urang ka masjid heula. Mangga mangga. Nyisa erah nitipkeun karung nu sina duit ciciptaan. Geus kitu beral miang ka masjid rek ngalakonan heula salat isa. Barang jual ka masjid Aki Sukri mah geus ngadekul wiridan meni khusu. Nenda kanu maha kawasa sangkan lembur cilentah di tangtayungan dijahit tina katunggaraan sanggeus nincak wanci ngong anggara adan sora tarik tapi halimpu melas melis matak nyerepkan ati sanubari urang cilentah tinggarenyag sabab geus lila taranga dengi nu adan ayeuna kadenge deui loba nu kumanyot hayang ka masjid tapi ras inget kana ancaman si bewok nu akhirna ukur pating gerendeng nemala nu adan. Tului sarolat di mana masing-masing, tapi nutara mah angerwe, tara ada ingat kena kewajiban. Dengarti kena naon-naon ukir tumiba kalemurna. Majar kenta cana tara panasan, cana tara sholat para mitra. Ayah-ayah dewe, para wargi tara panasan, cana ngilu sholat. Duh, nepi kaki itu. Eta golongan si bewok, para mitra, sapara kanca ya. Golongan si bewok, majar kenta tara panasan, cana kena sholat gitu. Ya golongan si bewok, para mitra. Jelmat beres. Aduh, batur madu. Ngadang ngeluh adan teh meninggal ketai para mitra. Rarasaan madu meniletik pisan orang dibanding kenying kawasan Allah. Gitu para mitra sadaya. Nah, aduh si bewok majarkin. Nah, ini matara panasan gitu. Dasar si bewok para mitra. Mangga orang teraskin. Rengse sholat anggara ngariung hula sakudeung jeung Aki Sukri. Pok anggara nyarita. Oke. Isukan tepungan Pak RT, catetkeun jalma-jalma nu kahirupanana rusak pisan alias masyarakat kurang hadaheureun. Insyaallah kuring ikhtiar pikeun nyumponan pangabutuhna, moal loba memang tapi lumayan lah keur ngaganjel-ganjel pangabutuhna. Dugi maksa udang nya bae kumaha, nya bae dibagi artos. Aki Sukri olohok asa teu pati percaya. Can bisa nangtukeun ki ngandang tu bakal aya perelekna, duka naon buktina mah kumaha enjing we. Mangga jang ku aki didugikeun ka Pak RT. Nanging Pak RT nada nu bade dipaparin kumaha? Mana nu bade dipaparin? Pak RT mana? Sadayana we sabar RT di lemur ieu. Oh, suhur jang opat RT. Sadayana sepungan ku aki enjing bade asar kempel di dieu. Di masjid. Aki Sukri bangun teu percayaeun. Nah, jiga nu kaget ki. Lah, ku aki geus disanggemkeun mun aya nu wanita hayo ka masjid da lama cina ka ujang. Abdi geus dua wengi sok dia geuning teh naon-naon. Aki Sukri ngahuleng. Da memang nya ka anggara mah geuning teu aya nu ngaganggu, teu aya nu ngaharubiru. Neh atuh ari kana sejen, Aki Sukri teu ngomong deui kapaksa ngagugu ka anggara. Sanggup ki? Sanggem jang, insyaallah sanggem. Tah kitu ayeuna mah nya mangga urang sami-sami miang. Margi abdi geus kadu rencana wengi ieu, mangga tuh ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tului sasalaman juturun di masjid. Aki Sukri ka imahna ari anggara jeung baladna maruru ka warung aki. Barang jol geus nyampak si tegar nu geus lila ngadagoan. Leuh, tanginas geuning Kang. Bilih ka kanunjang kumaha ieu.
Balikan itu, cek si Tegar bangun penasaran. Tang tu arek mah. Yuk jeung akang sekalian. Saksian kuring rek diajar main. Cek Anggara bari gek diuk dina bangku. Akang batu siap kan dumios. Beres satu hari kitu Mamang Dampa singgil Mang Dampa. Bedo gulah tinggalin ye. Kitu di nyerah, sing saringket. Bisi diri tu aya itu ye. Bisi aya siku si bulu-bulu. Mau ngamuk gajah meta, aya garagah kancana. Urang kudu sayaga ti ayeuna ngan omat samemeh ngari ngarinum heula samemeh ngarinumnya nginum heula minyak leutik sasenok sewang. Kamunaon jang Mang Dampa heran lah tong loba ting tasanya sok jalan keune mentakan ini aya nu baha ka asup si Tegar menta minyak leutik sasenok sewang lak diharinum karasa ngageleser kana tikoro di saerah rada meureuh deui meh-mehan bijil deui tapi dikuatkeun ngarah teu jadi mamala. Sanunya nak kartos jang, cek Mang Dampa. Ken, duit mah ku kuring. Ulah ku mang bisi teu aman. Mangga mang masih jang iringan we. Anggara nyokot duit sakoja. Di sorenang meni menod sanggeus amitan ka aki jeung nini bring arinit ngajug-jug ka tempat main. Mang Dampa panggeulana ditema ku Nyi Saerah diiringkeun ku Anggara ari si Tegar ngawal tukang. Teka catur lilana di jalan serogah hareup teu tempat main. Tika jauhan geus katenjo lampu nangemprai harita teh para mitra. Atuh puguh we di warung loba jalma meh unggal meja eusian, taya korsi nu kosong pangawal pating jaligra. Nyarekelan bedog anu mah nyarekel bedog matak paur. Srog Mang Dampa ka hareup lawang bareng jeung kitu jung aya nu nangtung horeng si bewok nu geus dilanga dagoan. Pok nyarita meni pedas sayang kadenge ku sararea. Para sagabe ka sadere kabeh. Bagja temen nu ditunggu-tunggu geus datang, tuluy pesta, urang samut ku sararea bagiakeun tamu agung. Keur surak di barung ku kepro. Awewe bangor ting seuleundeuk ka hareup mapag Mang Dampa jeung Anggara, tapi tayan wani kurang ajar ukur mangut kumeulis Nyi Saerah rumahu. Dadana panas teu panuju ninyo kaayaan kitu. Tapi nyabar-nyabar maneh. Da keureum nete taraje nincak hamalan kabeh ge diatur ku Anggara pikeun ngaburak bari eta tempat. Mangga-mangga lali heula, keun main mah gampang. Nu penting gumbira heula, tutuangan tutuleuteun. Mangga karinyanak, teu kudu mayar. Cek si bewok bisa pisan ngolona. Ngan untung Anggara jeung baladna tetep ayem. Gek dariuk dina korsi nu geus disayagikeun. Para mitra kaum dangu, harita dina meja ngabarak kadaharan rupa-rupa. Inuman sababara botol rokok ge aya malah aya rokok siung sagala rupa mun diudud ka ambe bau siluman. Para mitra, hayu sok emut rokok siung nya. Hawa as. Aya caritana aya dongeng na kieu para mitra. Rupina ieu aya siung sareng siluman, siluman orang wetan ge para mitra. Harita teh juga jaman bari ngalepus we di jaman ning rokok siung para mitra. Rupina ka ambe ku siluman teh wetan atuh kurunjung siluman marukana wan dionang. Barang katingali keur di jaman eta nunjuk ngalepus siong teh. Nah atuh siluman teh jol nyarita. Waduh modul-modul wae ngondang aing. Ayo. Ya siluman Mas Manor. Ngadeng teraskeun urang mitra. Jep sarerea jempling Anggara can ngomong kitu di baladna pok deui si bewok piantara. Para sadarik sadaya, Jang Anggara tamu kahormatan urang bade nyangreudkeun tali mimitran jeung urang sakabe. Jang Anggara jago main, jago nginum, tayeuna urang samut, urang bagiakeun. Urang pairan ku urang, tapi mun eleh teh teu lain jago tapi bikang. Si bewok lelengahkan nu sejen ngaguruh nyeung seurikeun. Heab hate Anggara panas tapi nguat-nguat maneh sangkan tetep ayem. Nyi Saerah mah ngareret pok nanya ngaharewos. Kang kumaha ieu? Akang nu tanggung jawab. Perlu nginum wayahna kudu nginum. Moal naon-naon keun akang tanggung jawab. Perjuangan memang. Ieu perjuangan urang teh santeuna bae. Kudu ngayakeun pengorbanan. Haram Kang bisi mabok ongko. Lingkungan maksa. Kayan urang keur dijepit. Jadi wayahna sing rela nurutkeun ka hayang si bewok. Ayunan sekalian, urang keur berjuang, era, kade sing waspada. Nyi Saerah ngahuleng manehna bingung naha kudu digugu atawa ulah.
Akhirnya ras ingat tujuan manina yang ngaringku si bewok sapara kancana. Bikin malas pati nagi hutang kolotna akhirnya nyisairah neka drek nurut ke Anggara. Hei jang Anggara, sok kena tarimakin. Tuangin gis nyampak, inuman gis sayagi, ayo ulah asa-asa. Mangga nyangakin, mangga. Si bewok seri kop kana soloki golok-gok nyicikin inuman. Sor kamang dampak sor ke Anggara nyisairah jeng si tegar. Nusajen tup-top kana botol inuman geus kitu jung narangtung ngaguruh paloba-loba omong gerok si bewok ngomong deui. Demi sobat anyar, demi jang Anggara, hayu nginum babarengan. Urang hormat tamu agung, urang hormat tamu utama. Hayu. Leguk-leguk si bewok nginum. Nusajen sarua pating laleguk cakakak seuri meni ngaguruh matak bangreung. Ari Anggara can nginum inuman ukur di pelong kitu di baladna. Nenyo Anggara can main nginum mah teu aya nu wani. Anggara, lamun teu nginum heula main moal tulus. Tukang dadu moal daek maju, tayana pilih ku anjeun. Rek milih nginum tuluy main, arek milih balik bari mawa bilirang. Mungkin kuring teu nginum moal Anggara sawiwirang. Tapi anjeun bakal pada ngajebian, pada ngajejeleh. Dijejeleh ku alatan tekuat nginum mamua batak sedih. Mun kitu anjeun banci, ipis buri. Taya ajen di dieu tempatna. Lain jago tekuat nginum-nginum acan mah. Aina pilih. Mun daek nginum hartina selamat sarta bisa milu ngadu. Tapi lamun teu nginum ulah nyalahkeun ka akang sarta ulah kadung kena. Ngancam? Lain ngancam, ieu mah aturan di dieu. Ngadenge gunem catur Anggara jeung si Bewo. Nuaraya didinya menih saheng seuri ngahina aya geu nu ngomong matak panas kana hate. Ngan rata-rata ngajejeleh malah mah aya nu nyebut ngeplek jawer nganar jangjang. Aya nu nyebut lain lalaki. Bari Anggara kuat ku ngomong kitu mah tapi ras inget manehna kudu bisa ngabongkar usia si Bewok sapara kancana. Naon sababna lamun digerebeg ku nu wajib sok iles? Kamana initna? Kamana leosna? Naha boga aya Aji Halimunan atawa boga jalan uli rusiakeun? Ieu ku Anggara can kapikir sarta moal kapikir lamun teu ditaliti dina nalungtikna. Mun ayeuna ditaragal ku kasar Anggara sanggup najan kudu ngaleburkeun sakabeh oge tapi pasti amruk tapi rusiahna moal beunang. Sarta duit nu geus asup ka bandar moal beunang. Urang cilentah moal katulungan mangkaning geus janji ka Aki Sukri. Yen isukan rakyat kudu kumpul rek dibagi duit, jadi mun main dibatalkeun cilaka bakal wibirang. Sabada mikir kitu Anggara kapaksa ngilehan maneh ngagugu heula kana pangajak si Bewok. Bewok, kuring tarima eleh. Lain eleh, lain eleh. Mun wani nginum eta jago ngaranna, mun teu nginum eta eleh. Ayeuna rek milih mana? Milih nginum lah. Jago ngaranna. Hayu. Si Bewok teu weleh seuri bari lalengakan. Nu sejen leuwih rame ari mang dampa jeung saerah ngarenyag disangka Anggara bet milih nginum tapi teu wani baa. Leungeun Anggara ngeleper ragamang kana wadah inuman saumurna can pernah inuman model kitu. Karek nenyo ge harita sarta kudu langsung diinum. Anggara nguat-nguat maneh leguk diinum. Beak sakali nengak mang dampa nurutan nyi saerah kinurutan. Keresurak jeung keprok ari si Bewok kawas nu nyungkun. Kek kana botol inuman golok-gok nyician nu Anggara. Mang dampa jeung nyi saerah malah si tegar sakalian. Nu opatan si direret sok sieun mabok tapi lek diinum nu sejen mairan ngarinum karek tilu saloki geus aya nu ngeuleuweuh. Nu tadina seseurian jadi ngawak-wak ngomong teu puguh ngacacang bari tutunyu. Boleng. Nu bawa kalungkeun ka balong euy, ceuk si Bewok. Mangga ka. Jawab nungaran boneng kep kanukur mabok ditewak dipaksa dibawa keluar kucubar dialungkeun ka balong. Cilaka mun urang mabok dialungkeun ka balong Kang, ceuk nyisaerah bari ngareret ka Anggara. Tenang, urang ayonan si Bewok. Si Bewok ngareret ka Anggara nu geus beak dua saloki. Tapi can kata tara aya tanda-tanda rek mabok tetep ayem jeung teger. Kolokok ditambahan leguk diinum anger teu regrog-regrog. Ari nu sejen geus tamah deui nu mabok beuki loba pating jorowok, pating gudubug aya ge nu ngalengak nyang saya dina korsi. Si Bewok ngahuleng lantaran nya nu sejen geus pating golepak mabok. Ari Anggara jeung baturna pengras keneh teu riuk-riuk tigana teh. Kumaha atuh para mitra si Bewok?
Ewok panasaran harita gulokok di bere lak dinu. Anger te ayat tapakna nu sejen geus teu kabilang jumlahna teuing sabara urang nu mabok. Diakutan kabalong digubrus-gubruskeun kabalong. Tungtungna si bewok ngaku eleh gek diuk dina korsi deket anggara pok nyarita tenang. Hah, akang rubah saeleh ngaku kana kadijayan ujang. Aina geus bukti urang sabara kan ujang sabara kanca kuat. Song ngajak sasalaman ku anggara di tampanan. Bisi panasaran kene mah bijilkeun kabeh inuman di tengah kukuring kabeh. Anggara nang tak cukup-cukup. Akang geus ngarasa yakin ujang memang kuat. Ujang batur akang, yuk. Aina urang ka ruangan tukang, urang luluykeun hanca kamari. Kitu cek si bewok ti waniun ditangtang kitu mah. Lantaran manehna katempuhan kudu mayar mangkaning duit dijeujeuh-jeujeuh da kudu setor ka gedugna. Hayu atuh kitu mah. Anggara bungaheun tetela manehna bisa ngayonan si bewok. Nun wiya atuh baladna taya nu coceng, najan dikejer ku inuman ge para mitra taya nu mabok malah tetep seger. Aneh geuning teu mabok urang teh Kang. Di saerah ngaharewos ka anggara. Numata kula sieun teuing sing percaya kana kekuatan diri pribadi. Ula percuma diwarah ku aki teh atuh, temongkeun di dieu. Nya ka hartos tapi si tegar jeung Mang Dampak ge kuat. Maranehna ge geus tuman moal kawas urang. Sabot silih harewos nu sejen geus paheula-heula arasup ka tempat main dadu. Tinggal anggara jeung baladna gancang digupayan ku si bewok. Geus kitu kakara asup anggara nangkep koja nu menod beurat ku duit. Bawa ka hiji nu sejen heula bisi panasaran. Cek si bewok. Prak main di mimitian nu eleh mimiti tingkalieung nu meunang pating cakakak ukur 10 kali narik geus teu geus loba nu pating koleset eleh eusina sakuna buras eusi sakuna buras. Akhirna si bewok ngareret ka anggara, anggara geus surti. Tuluy marentah ka Mang Dampa sangkan maju, serog Mang Dampa ka hareup. Der ngamimitian main, Mang Dampa numpangan angka 5. Barang ditarik meunang duit ditarik bari marah main. Dar deui eleh nepi ka beakna duit Mang Dampa. Ret ka anggara pok nanya, kumajang cenah bari tetep ayem. Keke tenang Kang Bewok, nukeran duit receh atuh. Cek anggara ka si bewok. Tu langsung ka bandar. Meunang nukeran mah asal ulah menta. Cek si bewok nuju ka bandar. Harita kene anggara ngabijilkeun duit 2 lamar ditukerkeun duit di bandar. Nukerkeun duit ka bandar. Pada duit asli dipisahkeun bes kana tempat nu aman, tapi masih di jero koja nu eta. Nu ciciptaan dipake masang sakaligus 10.000. Nu sejen bolotot teh nu wani ngalawan tapi bandar teu ngalideur, barang ditarik Mang Dampa eleh. Wah, cilaka jang eleh deui jang. Mang Dampa ngalengis. Tenang, duit loba kene ke urang nukeran deui. Cek anggara tuluy nukeran duit cara tadi. Nu asli asup kana anu kenca nu palsu dipake masang. Kitu jeung kitu we nepi ka jana riltik Mang Dampa masangna eleh. Ari anggara terus-terusan minta ditukeran duit di lalila mah duit nu aya di bandar dikukud ku anggara. Ditukeran ku duit ciciptaan teh, duit asli merekis dina koja manehna. Meni geus beurat sabab loba duit kencringna. Pamungkas Mang Dampa humandeuar bari nguliat sangkengna karasa ngajeletit sirah lieur pok ngomong ka bandar. Ah, kuring mah daluk lah. Waktuna keburu beak ya ongko. Para mitra sadaya. Daluk cenah para mitra Mang Dampa waktosna ka Bujeng Sep.